Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Hadiratul mukarram, para asatidz, para muhibbin anu singkuring berhormat, puji syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah anu Maha Ghafur. Sholawat sinareng salam ogia dilimpahkeun ka junjungan urang sadayana Nabi akhir zaman, Nabi wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kulawargana, para sahabatna, para tabi'in, tabi'in tugikeun ka urang sadayana anu janten umat-umatna nugikeun ka yaumul qiyamah. Urang lajeng wae heula boga tanana upami ketangan mungkin urang studi kasus janten urang ngadamel contoh. Mudah-mudahan dinawangi Senin payun, mudah-mudahan janten urang dikasuskeun aya nu ngantunkeun saha mungkin anu dikantunkeun ana saha dan mungkin ku urang ditingali ahli warisna mana wae kitu nya. Urang teu dikasus insyaallah, mudah-mudahan. Urang lajeng heula ketangan anu kamari atanapi rumus anu kamari urang dilajeng heula supados kin dina studi kasusna urang gaduh gambaran. Jadi anu kenging satengah saha, anu kenging saparapat saha, anu kenging seperdalapan saha, anu kenging 2/3 saha wae, mungkin kahijabna saha wae, anu kenging 1/6 saha, anu nyanda asobah saha gitu nya. Insyaallah urang di gerieu pangita. Urang lajeng logatana heula tabarukan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sudusu jeung ari sapergenep eta fardhu sab'atin bagian 7 jelema. Al ummu kahiji indung ma'al waladi sarta anak lalaki, au waladil ibni atanapi sarta ayana anak lalaki ti anak lalaki ti incu lalaki, au ifnaini atanapi jalma atanapi 2 jalma atanapi 2 jalma pasoidan mangka leuwih loba atanapi leuwih loba minal ikhwati ti pirang-pirang dulur lalaki wal akhwati jeung pirang-pirang dulur awewe wala farqo jeung teu aya beda bainal asyiqoa di antara dulur-dulur anu sakantet saindung sabapa wa ghairihim jeung saliyana tina eta dulur kabeh wala jeung teu aya bedana baina kaunil ba'di di antara ayana dulur anu sabagian kada lalaki wal ba'di jeung sabagian kada eta awewe. Wa huwa jeung ari anu sapergenep aya asudsu tegesna anu sapergenep eta lil jaddati pikeun nini inda adamil ummi dina nalika henteu ayana indung walil jaddataini jeung eta pikeun dua nini wasalasi jeung tilu nini
wali bintil ibni jeung pikeun anak awewe ti anak lalaki incu awewe ma'a binti sulbi sarta anak awewe tulen litakamulati thulutsaini pikeun nyampurnakeun anu 2/3 wa wajeng ari eta anu sapergenep aya asudsu tegesna anu sapergenep eta lil ukhti pikeun dulur awewe minal abi ti bapa dulur awewe anu sabapa ma'al ukhti sarta dulur awewe minal abi ti bapa wal ummi jeung indung dulur awewe anu saindung sabapa litak milati ats-tsulusaini pikeun nyampurnakeun anu 2/3 wa huwa jeung ari itu anu sapergenep aya asudsu tegesna sapergenep eta fardul abi bagian bapa ma'al waladi sarta ayana budak lalaki aw waladil ibni atanapi budak lalaki ti budak lalaki tegesna incu lalaki wa yadkhulu jeung bakal kaasupkeun fi kalamil musannifi dina cariosan ieu musannif naon perkara law khalafa lamun ninggalkeun saha al mayitu si mayit bintan ka anak awewe wa aban jeung ka bapa walil binti maka eta tetep pikeun anak awewe an-nisfu ari satengah walil abi jeung eta tetep pikeun bapa as-sudsu ari sapergenep pardon halna bagian anu pasti wal baqi jeung ari anu sasesana eta ta'siban halna jadi asobah wa fardul jadi jeung ari bagian aki al warisi tegesna harta warisan si aki eta inda adamil abi nalika henteu ayana bapa wa qad yufradu jeung terkadang yufradu wa qad yufradu jeung terkadang dipastikeun babagianana lil jaddi pikeun si aki naon as-sudsu sapergenep ayeuna deui ma'al ikhwati sarta pirang-pirang dulur lalaki kama seperti perkara laukana lamun aya ma'ahu sarta eta aki naon zu fardin anu boga bagian wakana jeung kabuktosan jeung aya bagian asudsu sapergenep asudsul mali sapergenep tina harta khairon leuwih alus lahu pikeun eta si aki minal muqasamati tina rerejengan bagian wamin fulusil baqi tibatan saperti lu anu sasesana
kabinta ini seperti dua anak awewe wajadin jin aki wa salasati ikhwatin jeung tilu pirang-pirang dulur lalaki. Wa wajin ari itu sapergenap aya asulsu tegasna sapergenap eta fardul wahidi bagian saurangeun min waladil ummi ti anak lalaki anu saindung min waladil ummi ti anak anu saindung zakaron halna lalaki kana kabuktosan eta walad au unsay atanapi awewe watas putu jeung gugur saha al jiddatu pirang-pirang nini sawaun sarwa wae qaribna pada deket eta jiddatu au ba'idna atanapi pada jauh eta al jiddatu bil ummi ku indung pakot ungkul watas kutu jeung gugur saha al ajdadu pirang-pirang aki bil abi ku ayana bapa wayas kutu jeung gugur saha waladul ummi anak anu saindung aya tegasna al akhu dulur lil ummi anu saindung ma'a wujudi arba'atin sarta ayana 4 jalma al waladi kahijina budak zakaron lalaki kana kabuktosan eta walad au usna atanapi awewe au hunsa atanapi bancilung banci wa ma'a waladil ibni jeung sarta ayana budak ti anak lalaki kadzalika yakitu deui boh lalaki atanapi awewe wa ma'al abi jeung sarta ayana bapa si eta mayit bapana si mayit wal jadi jeung akina eta mayit wa in ala jeung sanajan kaluhur wa yaskutu jeung gugur saha al akhu dulur lalaki lil abi anu sabapa wal ummi jeung nu saindung ma'at salasati sarta ayana tilu jalma al ibni kahijina anak lalaki wa ibnil ibni jeung kaduana anak lalaki ti anak lalaki tegesna incu lalaki wa in sapala jeung sanajan kahandap wa ma'al abi jeung sarta ayana bapa wa yaskutu jeung gugur saha waladul abi anak anu sabapa biarbatin ku ayana 4 jalma biha ulai salasati biha ulai kalawanku maranehanana asalasati anu tilu tadi teh ayat tegasna al ibni anak lalaki wa ibnil ibni incu lalaki walabi jeung bapa wabil akhi jeung kalawan dulur lalaki lil abi wal ummi anu saindung jeung sabapa warbatun jeung ari 4 jalma eta yu'asibuna mawa asobah ya arbaatun akhwatihim ka pirang-pirang dulurna ka pirang-pirang eta dulurna awewe aya al inasa tegasna ka dulurna eta awewe lizakari eta tetep pikeun lalaki mislu hadil unsayni ari saperti bagian 2 awewe al ibnu kahiji al ibni kahiji anak lalaki al ibnu kahiji anak lalaki wa ibnu ibni jeung kaduana incu lalaki wal akhu jeung dulur lalaki minal abi wal ummi anu saindung jeung sabapa wal akhu jeung dulur lalaki minal abi anu sabapa
amal akhu jeung anak wan ari dulur lalaki minal ummi anu saindung pala yuasibu maka henteu mawa asoba ukhtahu kadulurna si eta akhun bal tetapina lahuma tetap kaduana asulsu saperti warbatun jeung ari opat jelma eta yarifuna narima kawaris duna akhwatihim henteu ti pirang-pirang dulurna dulur awena eta arba wahum jeung eta ari anu opat teh eta al a'mamu pirang-pirang paman wa banul a'mami jeung anak lalaki ti pirang-pirang paman wa banul akhi jeung anak lalaki jeung pirang-pirang anak lalaki ti dulur lalaki wa asobatu jeung pirang-pirang asoba limaula pikeun dununganna si abid al mu'taki anu ngamerdekakeun wa inaman faradu jeung pastina nyorangan ieu anu opat an akhwatihim tina dulur-dulurna ieu anu opat di annahum kana sanyana eta opat jalma teh eta asobatun mawa asobat warithuna anu narima waris wa akhwatuhum jeung ari dulur-dulurna anu opat jalma tadi eta min dawil arhami asup kana golongan dawil arham la yarithuna anu henteu menang harta warisan anu henteu menang kawaris dawil arham teh baraya unggul teu aya kaitan ahli waris dawil arham. Faslun fi ahkamil wasiyah. Bahasan anu salajengna masih ngabagi-bagi ngeunaan saha anu bagian setengah saha anu bagian saparapat sareng sajadina. Jadi masih kene mudahkeun kana rumus ya. Anu dasarna kantos terus dimulkeun dina Al-Qur'an. Kamari pembahasan terakhir membahas ngeunaan sahawai anu meunang saperti lu nganukur bagian dua jelema kanten pamil kahiji indung lamun teu kahijab indung nya antos aya hijab-hijabna ta ayeuna ngabahas anu sapergenep sahawai anu menang atanapi anu dina hak warisna menang sapergenep ieu bagian 7 jalma kahiji al ummu ma'al waladi aw waladil ibni nu kahijina anu menang satengah teh aya anu menang sapergenep teh nyatana indung lamun indung nasi mayit berarti kan nya al ummu indung nasi mayit ma'al waladi au waladil ibni lamun si mayitna boga anak atau boga incut di anak lalaki ya indung menang sapergenep umpamana si mayit gitu nya ninggalkeun ahli waris nu aya teh indungna anakna gitu nya bahkan aya incut di anak lalaki maka bagian si indung bagian indung eta sapergenep gitu pake aya hijab-hijab deui anu sanes awis naini fasoidan atanapi 2 jelma atanapi leuwih loba
minal ikhwati wal akhwati ya, ti pirang-pirang dulur lalaki ya, 2 dulur lalaki atanapi 2 dulur awewe atanapi leuwih loba teh sami masing-masing kabagian sapergenep. Jadi si mayit boga dulur lalaki ya, menang kan mayit boga dulur 2 dulur lalaki tapi loba gitu panggil lanjut tapi awak adik gitu tanya 2an tapi leuwih loba tah masing-masing eta dulur lalaki jeung dulur awewe teh bagianana sapergenep. Wala farqu bainal ashiqa wa ghairihim, teu dibedakeun naha dulur eta teh dulur saindung sabapa atanapi henteu saindung sabapa. Ashiqa teh sakantet cek bahasa kobong, dulur sakantet teh berarti saindung sabapa meureun katanya. Wala baina kaunil ba'di kada wal ba'di kada, oge teu dibedakeun sabagianana umpamana dulur lalakina aya 4 dulur awena aya 2 tadi beda tetapi sarua rek dulur lalakina aya 3 aya 2 dulur awena aya 3 aya 2 itu teu jadi patokan, tetap masing-masing kabagian sapergenep gitu. Amil umpamana aya mayit ngantunkeun tah di antawis anu dikantunkeun teh anjeunna boga dulur ya, dulurna teh aya lalaki aya berarti lanceuk atanapi adik. Tah teu dibedakeun naha dulurna teh anu saindung sabapa atanapi anu teu saindung sabapa. Nu penting eta posisina adik atanapi lanceukna si mayit teh aya kaitan baik dulur saindung sabapa atanapi dulur saindung unggul atanapi dulur sabapa unggul. Tah eta bagianna seperti itu. Atanapi katantuanana si dulurna teh baik lanceuk atanapi adikna teh umpamana lanceukna lalaki 2 lanceukna adina awewe 2 atanapi tentu umpamana lanceukna lalaki 3 adina awewe 2 ataupun sebaliknya teu masalah. Nu penting bagian dulur di mana-mana aya 2 jelema atanapi leuwih loba anu posisina sebagai dulur lalaki atanapi dulur awewe, maka eta bagianna sapergenep. Tapi tinggal putra. Nah, kayak bahasana eta adalah ieu bagianna gitu kan. Ge sareng ngahijabna gitunya penghalang masaha, berarti lamun aya anak berarti kahijab ku anak, ngan lamun teu boga anak tanjat ku warisan ka dulurna ka lanceukna atapi ka adikna ngan beunang bagianna sapergenep. Nah, tak ke bahasana kudu make borat ngan datang bantuan bantuan itu ngomong seperti itu di pamajikan. Sesa di pamajikan itu Pak. Ya, pan bagian tadi teh lamun teu boga indung lamun teu boga indung bagianna sabaraha, lamun teu boga anak bagianna sabaraha. Tah di mana-mana posisi teu boga anak maka dulur urang dulur si mayit baik awewe antara laki dengan catatan 2 kali itu maka bagiannya seperti itu. Ras anu bagian sapergenep teh nu salajengna lil jaddati inda adamil umi ya, anu meunang sapergenep teh nyatana nini inda adamil umi di mana-mana henteu aya indungna si mayit gitu kan. Walil jaddata ini atanapi 2 nini wa salasi atanapi 3 nini. Nafsirkan 2 ini kumaha ya nini na aya 2 gitu 2 bibit jika nama kadinya atau tapi 3 bibit dengan catatan si mayit itu indungna geus menang pas ini teh sabaraha sapergenep ini aya keneh ini aya keneh si mayit naon ye gitu sebutan ahli waris tak aya budak aya anu
Nah indungna geus eueuh gitu kan. Lamun indung aya berarti indung menang sapertilu. Maksud indung menang sapertilu. Tapi ilam tujab lamun dekat hijab menang sapertilu. Tapi lamun ayeuna anak eueuh indung menang tak ayeuna menjadi masalah si mayit anak mah aya indungna geus teu aya. Berarti ka mana? Ka nini aya. Ka luhur berarti si nini eta bagianana menang sapertilu. Itu pamil gitu nya. Menang keneh nini tah kali itu. Indah adamil ummi di mana-mana teu aya indung si mayit. Terus wali bintil ibni oge anak awewe di anak lalaki ma'a binti sulbi sarta anak awewe anu teges gitu. Menangna si nini sapergenep teh kaiji di mana-mana eueuh indung. Kaduana teu aya incu awewe. Jadi aya syaratna si nini menang sapergenep lamun teu aya indungna si mayit, lamun teu boga anak awewe ti anak laki berarti teu boga incu awewe jeung teu boga anak awewe teges itu anak kandung berarti awewe. Maka bagian si nini eta sapergenep. Tapi lamun indungna aya kahijab ku indung. Terus lamun ayeuna aya incu awewe ti anak lalaki kahijab ku eta. Lamun anak teh aya gitu kanya oge termasuk kahijab ku anak anak teges anak kandungna si mayit gitu kanya anu awewe. Itu eta pikeun nyampurnakeun bagian 2/3 gitu kan. Sabab incu awewe hak warisna teh menang 2/3 lamun umpamana eta naon si anak si incu awewe teh kabagian hak waris maka hak warisna 2/3 kasampurnaan 2/3 gitu lah. Anu salajengna anu menang sapergenep teh nyatana lil ukhti minal abi ma'al ukhti minal abil umi. Anu menang jatah sapergenep teh nyatana dulur awewe saindung sabapa, dulur awewe anu sabapa atanapi dulur awewe anu saindung sabapa. Eta menang sapergenep gitu. Terus anu menang sapergenep teh wahwa ay asudsu fardul abdi bagian bapak ma'al waladi sarta ayana budak atapi sarta ayana incu. Jadi kamari naon anu salajengna anu kanying sapergenep teh nyatana bagian bapak si mayit di mana-mana si mayit boga anak atanapi boga incu gitu nya. Lamun tadi ke sekedar
nini lamun kahijab ku ayana indung ta ayeuna si mayit ngantunkeun tuluy masih kene boga bapak, boga anak, boga incu, kita laginya. Nah, berarti ahli waris teh si bapak menang, bapak nasi mayit. Anak incu bapak. Oke, anak ngan incu berarti kahijab. Ku ayeuna anak kene, ku ayeuna anak tah. Nalika ahli warisna model itu berarti posisi si bapana eta mayit teh menang sapergenep. Kitanya sapergenep lamun ayana budak gitu. Sebenarnya tadi lah indung wal huma al waladi aw waladil ibni sarua posisina rek indung rek bapak. Lamun ayeuna si mayit boga kene anak maka indung jeung bapak eta bagianna sapergenep gitu. Terus wa yadkhulu fi kalam musannif ma law khalafal maitu bintan wa aban gitu nya. Palil binti anisfu tanggal tos kamari lamun anak awewe setengah, walil abi asudsu lamun pikeun bapana 1/6. Ya eta mah tos pembagian anu sateacan tos dijelaskeun. Anu salajengna anu kenging sapergenep teh nyatana wa fardul jaddi al warithi nyatana bagian aki tina eta harta warisan teh dengan catatan inda adamil abi di mana-mana teu aya bapak si mayit. Eta mah posisina sarua jeung nini tadi Pak Ustaz Rosid. Ya. Si mayit bapana geus teu aya tapi masih kene boga aki. Tah berarti hak warisna teh jatuh ka akina. Sabaraha beunangna sarua jeung posisina lamun ninikna aya keneh nyatana sapergenep gitu. Aduh bangga gini teh nya. Kudu lah dijieun kasus Amil. Dijieun kasus aya nu maot saanu bagian sabaraha urang dihitungkeun dihitung jumlahna kayak kitu nya. Nu babari we. Untuk angka nu bangga. Wa qad yufradu il jadi asudsu oge si aki ieu teh bakal menang sapergenep ma'al ikhwati sarta ayana dulur lalaki si mayit ya. Jadi si aki salian ayana boga keneh anak oge termasuk wa dulur lalaki. Eta posisi si aki teh menang sapergenep dengan catatan kama laukana mahu dzufardin gitu nya. Lamun si aki boga bagian dina harti teh kahijab, lamun kahijab nya teu meunang teh kitu nya teh bagian. Tapi eta sapergenep teh masih kene alus tibatan kitu nya khairon lahu minal muqasamati wa min fulfil baqi kabintaini wajadin wa salasati ikhwatin kitu nya. Masih kene mending lah menang sapergenep kitu kan nya. Tibatan dua anak awe anu nganukur menang seperti ini. Terus nu terakhir anu menang sapergenep teh nyatana fardul wahidi min waladil ummi. Anu menang sapergenep teh nyatana bagian soranganeun saha min waladil ummi ti anak anu sa indung baik lalaki atanapi awewe. Jadi umpamana kieu si mayit boga dulur kita misalnya anak saindung berarti nu maotna saha ya mah walad min
Saindung teh saindung sabapa. Sabapa beda indung. Sabapa beda indung berarti dulurnya. Dulurna. Baik lalaki atau tapi awewe tapi ieu mah ukur sabapa. Saindung gitu. Bisa bapak. Misa bapa. Eta teh anu anak anu saindung eta meunang saperguna. Gitu. Kayak orang ditanya rumusna oh. Watas kutul ciddatu tuluy ukur cenah. Hak warisna pirang-pirang nini nya baik nini anu jauh atau napi anu deket kusaha gugurna bil ummi lamun aya indung berarti nini anu tadina bakal menang warisan gugur hak warisna lamun indung nasi mayit masih kene aya kon kitu deui watasqutul azdadu bil abdi gugur hak warisna pirang-pirang aki lamun masih kene aya bapana si mayit. Jadi kahijab tadi teh ini kahijab ku ayana indungna si mayit, aki kahijab ku ayana saha ku ayana bapana si mayit gitu. Wa yasqutul waladul ummi ay al akhu lil ummi. Bener dulur saindung tadi teh. Gugur oge anak anu saindung tegesna dulur lalaki anu saindung ma'a wujudil arba'ati ku ayana 4 jelema. Si mayit boga dulur teh saindung. Itu kan kumanya umpamana si mayit teh indungna si mayit teh ya kawin si A umpamana indungna si mayit teh boga budak 2 jadinya indungna si mayit teh boga budak 2 kieu maici keren anu teh ngaran Sunda we kalau Sunda maici kawin jeung Mang Udin nya Mang Ici teh mau budak 2 gitu. Mang Ici teh mau budak 2 kawin ka Mang Udin teh Budak sapuran. berarti Mang Ici boga budak 2 teh anggap ngaranna si Asep jeung si Agus. Mang Ici teh mame kawin ka Mang Udin teh boga budak 2 ari kari-kari si Asep maot. Berarti dulur saindungna saha? Si Agus. Terus tuh. Tah si Agus ieu itulah disebutna waladul ummi tegasna al akhu lil ummi dulur anu saindung. Tah lamun si Asep ieu maot maka salah satu ahli waris teh dulur anu saindungna. Saha? Si Agus. Sabaraha menangna? Menangna teh tadi maksudnya ya nyontokeun kahijabna tadi teh nya ngagambarkeun kahijabna tulis bener bangga ieu Berarti teh mah anak sampuran Pak. da anak sakurat kieu pamil tadi teh Mang Ici teh kawin jeung Mang Udin memeh kawin ka Mang Udin teh Mang Ici teh boga anak 2. Anggaplah si Asep dan si Agus umpamana. Si Asep mau Kira mun Aicina boga budak teh jeung Mang Udin mah. boga ge, deui eta mah ge. Nya ieu mah rusak kadangala. Tah si Asep teh mau. Berarti si Agus teh jadi boga hak waris teh gitu pertanyaanana. Kan itu nalika si Asep maot, si Agus teh boga hak waris teh. Karena si Agus itu dulu saindung tapi beda bapak. Saindung gitu kan. Mang Ici jeung Udin teh kawin kan boga budak deui. Terus teh. Nah, ya saindung si Agus teh. Pertanyaanna nalika si Asep maot, si Agus teh menang hak waris teh. Jawabanna menang lamun eueuh 4.
Tapi lamun aya 4 jelema gugur artinya kahijab. Saha anu ngahijab si Agus? Kan gitu. Saha anu ngahijab si Agus ieu teh? Maka kahiji nu ngahijab ieu teh nyatana al-waladi budak zakaron kana au unsa usna deui unsa au unsa nu kahiji anu ngahijab ka dulur anu saindung teh si Agus tadi teh nyatana anak baik anak lalaki ataupun anak awewe termasuk anu teu puguh statusna teh awewe teh lalaki unsa bancilung cepeureun tah eta nu bakal ngahijab. Lamun ayeuna si Asep mau ninggalkeun budak maka dulurna kahijab. Gitu Pak Ustaz. Intinya nu kadua ma'a waladil ibni ayana anak ti anak lalaki. Berarti incu ti anak lalaki. Si Asep teh mau tadi anak lagi geus eueuh tapi masih kene aya incu. Si Asep teh mau teh ninggalkeun budak lalaki. Ngan budak lalaki geus teu aya we incuna. Incuna teh rek awewe rek lalaki. Maka incuna si Asep eta teh bakal ngahijab ka si Agus teh tadi teh. Gitu nya eta nu kadua. Terus anu salajengna nu bakal ngahijab teh nyatana ma'al abi wal jaddi ayana bapa atapi ayana aki. Tadi umpamana si Agus teh si Asep teh maot ninggalkeun aya dulurna si Agus tadi teh leres teh tah gugur si Agus teh teu meunang hak waris nalika lanceukna maot teh si Agus teh teu meunang hak waris lamun aya anak aya incu termasuk lamun bapana aya kene bapana ieu mah henteu beda ka bapak ieu bapak tere udin mah kamu bapak tegesna umpamana cerai nya ici teh kawin di kawin teh cerai jeung bapak jeung salakina teh tah berarti bapana si Asep teh aya kene maka eta ge bakal jadi hak waris ngahijab ka dulu atapi akina aya kene gitu maksudna nya eta bab hijab heula baheula urang ditegaskeun heula jigana kudu diskemakeun tatan kudu diskemakeun ke dibagikeun lah insyaallah nya benar terus wa in ala sanajan kalbu anu salajengna anu gugur hak warisna dina harti gugur teh manehanana boga hak waris tapi karena ada ilat ada sesuatu ada yang naon anu ngahijab maka hak warisnya dileungit saha wa yasqutul akhu lil abi wal ummi ma'a salasati gugur cenah hak warisna dulur lalaki nu saindung jeung sabapa ma'a salasati ku sabab ayana tilu jelema ya contoh umpamana aya abi lanceuk si Asep si Udin si Ujang Asep Udin Ujang nah, si Asep Udin Ujang nu mau teh nu tengah umpama kadua si Udin umpamana tah berarti si Udin teh boga dulur saindung sabapa nyatana si Agus jeung si Ujang. Pertanyaan apakah si Agus jeung si Ujang dulurna menang harta warisan ti si Udin? Meunang. Kan gitu. Tapi bakal leungit hakna, gugur hakna lamun naon? Lamun aya tilu jelema. Saha tilu jelema teh? Kahiji al ibnu. Berarti anakna si Udin. Jadi lamun si Udin boga anak
lalaki atanapi anak awe, maka ieu teh gugur kewajiban ataha hak warisna. Nu dua ieu teh lanceuk jeung abi jeung lanceuk teh jadi kahijan ku ayeuna anak lalaki. Nu kaduana wabnil ibni, ayana incu lalaki. Di anak lalaki samanya kahanap terus. Incuna geus eueuh tapi aya kana ieuna naon buyutna umpana. Berarti kabuyut jatuhna kitu nya. Wa ma'al abi jeung sarta ayana bapa. Gitu kan tadi umpamana tadi lanceuk si Asep, si Udin, si Ujang, nomor si Udin. Tah lamun si Udin boga keneh anak atanapi boga keneh incu atanapi kaluhur boga keneh bapa, maka adik jeung lanceukna teu meunang hak sabab jatuh waris teh ka saha? Ka anakna atanapi ka incuna atanapi ka luhur ka bapana. Jadi gugur leungit hak warisna dulur lalaki jeung awewe ku alatan ayana anak, ayana incu atanapi ayana bapa. Terus wayaskutu waladul abi, berarti anak anu sa bapa. Berarti lo anak sa bapa mah tadi dah. Tadi kasus sepertinya waladul umi, anak sa indung gitu. Berarti dulur anu sa bapa. Wayaskutu waladul abi jeung gugur anak anu sa bapa bi arba'atin ku ayana 4 urang, 4 jelema. Saha wae anu jadi hijab ka dulur anu sa bapa teh nu kahiji nu tilu tadi teh nya. Berarti anu tilu tadi teh anak incu jeung bapa ditambah wabil akhi lil abi wal umi dulur anu saindung sa bapa. Eta leuwih kuat tibatan dulur anu sa bapa. Itu berarti kaitanna loba teh. Karena ebab nyandung di jero. Kan gitu. Beda bibit masalahna. Aya nu sa bapa wungkul, aya nu saindung sa bapa. Jadi dulur anu sa bapa leungit hak warisna lamun naon? Lamun masih kene aya dulur saindung sa bapa, berarti kuat kene hak waris dulur saindung sa bapa tibatan dulur anu sa bapa wungkul. Gitu ya. Anu salajengna asobah teh sesa tina babagi, ayat asesa kitu nya. Ayat sesa tina babagi. Aya 4 anu boga asobah wa arba'atun yu'asobuna akhwatihim. Ya, mawa asobah ka pirang-pirang dulurna eta awewe. Aya al inasa tegasna dulur awewe. Seperti lidzakari mithlu hadil unsayain. Artina tadi dia meureun anu istilah mislu hadil unsayain teh lalaki sa tanggungan awewe sa gandungan gitu. Jadi seperti bagian lalaki teh seperti bagian tina 2 awewe. Saha we nu boga asobat teh al ibnu kahiji anak lalaki. Jadi lamun pembagian teh bagi-bagi take asobahna ka anak lalaki. Lamun kumaha tah asobah teh cara ngitungna teu bisa kieu umpamana. Anak laki heula umpamana sabaraha anak lalaki nisfu menang setengah teu bisa jadi pas gitu teh teu langsung kana setengah heula. Ngitung heula nu sae tah ke lalaki jadi asobah. Bagi heula. Bagi heula pake ngan di mana-mana ge asobah tah leutik masalah. Kami jadi asobah leutik. Gitu. Nu mawa asobah teh kahiji anak lalaki, nu kaduana incu di anak lalaki, nu katiluna dulur anu saindung sa bapa, anu kaopatna dulur lalaki anu sa bapa. Ta eta teh mawa asobah artina engke dina pembagianna sok kabagian asobah. Mawa asobah. Tah geus kumaha ke dirumuskeun deui atanapi di kasuskeun kitu nya. Amal akhu minal ummi fala yu'asibu ukhtahu, sedengkeun ari dulur anu saindung mah teu mawa asobah ka dulurna nya.
tapi justru ngan ukur meunang sapertilu itu. Warbatun yarithuna duna akhwatihim, sedangkan aya 4 jelma anu narima waris henteu kadulur-dulurna kitu nya. Wahum al-a'mam, pirang-pirang paman menang warisan eta ge. Terus wa banul a'mami oge anak lalaki ti pirang-pirang paman. Wa banul akhi oge anak lalaki ti pirang-pirang dulur lalaki. Wa asobatul maula al muqtaqi oge pirang-pirang asobah ti dunungan si abid anu merdekakeun. Jadi eta 4 bagian teh bakal menang warisan lamun ahli waris nu tadi teh geus teu araya gitu kan. Indung eueuh, bapak eueuh, anak eueuh, aki eueuh, nini eueuh, incu eueuh. Maka anu bakal jadi ahli waris teh nyatana paman bagianana bakal menang eta. Tapi lamun geus aya sejen nu aya teh paman. Pamanna geus eueuh, aya anak paman, anak mang. Berarti eta menjadi ahli waris teh. Atanapi aya anak lalaki ti dulur lalaki. Berarti incu ti dulur lalaki eta oge meunang. Artina manehanana maot salakina geus eueuh, atanapi pamajikanna geus eueuh, bapana eueuh, indungna eueuh, anak teu boga umpamana komo incu, rek incuan ti mana anak lagi eueuh. Maka berarti anu berpeluang menang harta warisan itu adalah mamangna, atanapi dulurna, atanapi anak dulur ti anak lelaki ti dulur lelaki. Atanapi lamun eta si jelema teh hamba sahaya anu dimerdekakeun ku dununganana, maka asobahna bakal jatuh ka si dunungan anu ngamerdekakeunana. Wa akhwatuhum min dawil arhami la yarisuna, sedengkeun dulur-dulurna kitunya anu 4 ieu teh artina kieu paman boga dulur, terus ayeuna anak paman boga dulur deui gitu. Model kieu lah si kuring ka saha ka mangupan paman gitu kan. Tamang itu bukan dulur-dulur deui. Ka aku keneh dulur, urang teh jeung dulur mangu teh umpamana. Tapi wa akhwatuhum min dawil arham, sedangkeun dulur-dulur tinu 4 tadi teh mah itu asupna dawil arham, eta mah kerabat unggul. Artina la yarisun teh meunang warisan. Jadi eta mah teh kaasup kana daftaran ahli waris. Lamun dulur tinu jauh mah tadi teh ya. Nah itulah panginten gambaran-gambaran ngeunaan saha wae anu meunang sakitu tapi itu pun bisa berubah. Bisa berubahna kumaha? Berubahna tergantung posisina. Seorang ibu kadangkala bisa menang seorang istri bisa menang 2/3, oge bisa menang sabaraha menang 1/3 ataupun bisa 1/6 kan gitu kira-kira. Jadi tergantung posisina saha anu ngahijabna, saha anu ngahalanganana, terus ugurna kusaha. Eta teh kan dijadikeun patokan nalika urang ngarumuskeun. Umpamana aya kasus aya si mayit ieu teh ngantunkeun kumplit, umpamana si mayit lalaki pamajikanna aya keneh, tuluy ayeuna bapana aya keneh, akina aya keneh, terus ayeuna boga budak lalaki boga incu, tuluy boga dulur lalaki, boga dulur awewe, gitu kan? Kumplit kabeh, tangke teh dikasuskeun ku urang teh. Nalika si mayit ieu ngantunkeun boga keneh anu kerabat anu tadi disebutan, kabehna ge ahli waris. Tapi teu kabeh meunang warisan. Naon sababna? Kahijab.
Jadi kurang tadi kantet deui dirumuskeun deui lamun si mayit lalaki nu meunang harta warisan saha nu jelas anak lalaki menang incu menang teu kahijab ku ayeuna anak pamajikan menang teu menang ku sabab ayeuna aya anak lalaki berarti pamajikan anu keur menang 2/3 da anak lalaki gitu kan terus ayeuna bapana keneh menang teu menang sabaraha menangna 1/3 da aya anak lalaki gitu lalu anak lelaki berarti menang setengah bapak teh kan gitu jadi jumlahnya bisa berbeda-beda tergantung saha menjadi ahli waris tangke tos dirumuskeun sabaraha bagian anak kan muncul eta teh nilainya heula harta warisan dihitung sabaraha harta warisanana pokona 1 miliar hatin 1 miliar teh dihitung sabaraha sapergenepna sabaraha setengahna sabaraha terus nu asobah sabaraha terus nu menang 2/3 sabaraha yang dijumlahkeun ngan biasana aya mate seperti pembagina disamakeun heula paham nah kudu dihitung lah dihitung bari jeung ditulis supaya engke penghitungna penjumlahna aya terus ayeuna harta warisan sabaraha ke bakal muncul angka oh nu sapergenep sekian lamun anu 2/3 sekian anu asobah sekian nah eta berarti cerita tentang tadi teh kudu dirumuskeun ditulis kasusnya dengan supaya lebih paham mudah-mudahan ka bujeng wong Senin Payun mudah-mudahan aya skemana insyaallah mudah-mudahan tapi da ayeuna mah pamil asa rajin di searching ge sok aya skema aplikasi mau balik teuing aplikasi mau balik teuing geus tong nu teu ngaji bab waris ge aya aplikasi eta bisa gitu maksudnya skema daftar ahli waris saha wae gitu di kawah aya nih nu di Nyogor gede nih anu segitiga balik terus wali ahli waris skemana jadi ahli waris ieu sabaraha geus aya jujutanana jadi ahli waris kamari kan aya pembahasan pertama nah pembahasanana anu menang warisan teh anak lalaki incu lalaki kaluhur kahandap bapak aki kaluhur dulur lalaki terus ayeuna anak ti dulur lalaki tak kan rentetan menang hak waris gitu. Tetapi tidak semuanya akan mendapatkan harta warisan sabab naon sabab dina ngawaris dikenal ada istilah mahjub terhijab katanya model ayeuna incu teu meunang hak waris sabab kahijab ku anak umpamana aki sarua lamun akina si mayit aya keneh kahijab hak warisna lamun masih kene aya bapana si mayit model kitu dulur lalaki dulur awewe kahijab lamun masih kene aya anak umpamana aya indungna aya bapana ayeuna dulur anu sabapa kahijab lamun aya kene dulur anu saindung sabapa tah kira-kira seperti itu tadina pembahasan bab waris pinten anu kantos kusim kuring didugikeun itulah barang anu langka Nawawi lamun aya menyebabkan bahwa ilmu anu pangheulana dicabut ku Allah di alam dunia nyatana ilmu waris sabab tomboroning ayeuna anu lain agama Islam dalah ayeuna anu ngagem agama Islam oge nalika wawaris mah sok tar dipake majarkeun teh cenah urang bagi rata we cenah kitu ya teh pamilnya Pak Amil orang KUA pasti sering menangani kasus itu. Kumaha sikap urang Pak Amil baik sebagai kan biasana urusan waris ustad ajengan atau nabi amil
atau napi pegawai KUA sok dipenta sarang. Kumaha lamun ayeuna manggihan kasus kieu sawab sim kuring ngalaman Pak Amun diriungkeun titah nyawalakeun warisan tapi kudu pakereng-kereng saya cenah abeh teu pusing abeh teu papasiaan urang bagi rata we cenah rek awewe rek lalaki anu terkadang anu lain bagian anak menang bagian kan sulit tetap gitu kan anu lain bagian anak menang bagian contoh ayeuna kantos menangani kasus masalah warisan bapana aya anakna aya tuluy ayeuna dulurna aya eta dulur mana adikna si main cenah kudu meunang pancen ke dulurna cenah itu kan geus salah kaprah terus geus salah kaprah tidak dikenal dalam istilah mereka pakai mah kahijab ku ieu tidak dikenal penting bagi ranta rek awewe rek lalaki cenah ayeuna anakna umpamana aya 5 awewe 3 lalaki 2 terkadang indung jeung bapak terapi jadi seakan-akan harta warisan teh ke anakna gitu. Bagi we tidak pernah melihat ada sisi yang lain yang harus mendapatkan hak waris. Gitu kan? Nah, sok dibagikeun. Tah kumaha lamun ayeuna kasusna model kitu? Sim kuring kantos beristihad, mudah-mudahan teu salah gitu kan. Begitu pas ayeuna dihitung ternyata dari kumaha pasti jumlah hak waris pikeun awe pasti bakal leuwih saeutik tibatan anak lalaki pasti kumaha. Nah sehingga timbul debat akhirna sapu geus we cenah urang saruakeun wae daripada ayeuna papaseaan. Nah itu kan tanda hukum Allah diterapkan melalui syariat ayana pembagian waris kan gitu. Tapi ternyata masih kan ya ayana teu narima ngajarkeun teu adil makanya cenah kuring mau menang sakieu biasana kasus model kieu muncul lamun anak panggedena awewe terus anak panggedena awewe gitu begitu dibagi waris memakai ketentuan hukum waris Islam secara otomatis rumus umum tentang warisan antara anak lelaki jeung anak awewe pasti berbeda. Sebab cek kolot paheula teh mah nya istilahna teh lalaki meunang satanggungan awewe meunang sagembogan. Artina awewe anak awewe satengah tibatan anak lalaki. Tah biasana kasus ieu muncul lamun di hiji kulawarga dikantunkeun ku ibu atana piramana budakna aya sababaraha urang nu panggedena awewe biasana eta lamun budak nu panggedena lalaki mah relatif teh masalah tapi nu jadi masalah biasana pembagian warisan anak panggedena awewe ngotot biasa nah bocah teh berangkat naon kan gitu supaya bahasa gitu bocah teh berangkat naon nah akhirnya sapu geus lah cenah biasana nusok menengahi teh dulur lalaki geus kieu lah ceu ayeuna mah urang bagi rata we tah kumaha lamun manggihan kasus model kitu sim kuring nyarankeun kieu we aya bagi we heula sesuai dengan aturan hukum waris Islam eta geus dibagi umpamana hak lalaki dibagikeun kalancit ieu diberekeun hitung-hitung sedekah tak kesin kuring teh dipasihan jalan mulai itu kosan jadi hukum tetap dijalankan terus ayeuna dina emprona dibagi rata anggap we si anak lalaki sedekah ka anak awewe hakina ka dulur awewe baik lancipna ataupun adina kira-kira seperti itu. Nah ternyata memang di masyarakat mah luar biasa terjadi permasalahan terutama di masalah bab waris. Itu famil mana kuasa terus kena bikin kali
Tawakan haruskan ieu nanya orang Mana kan ibas bapak Risma bisa jadi bermasyarakat jarang dibahas. Hiburan berarti ya kira ada dia jadi sensitif gitu. nu mantap pan ilmu nu panggeulana bakal leungit di alam dunya teh ilmu waris. Sabab bujung-bujung ayeuna jalma anu awam kana ilmu agama nuju kabudug cik bahasa kolot teh terkadang di kalangan ustad oge lamun babagi waris tadi aneh jarang mengenai seperti itu. Tadi nabab masalah warisan. Tapi kayak gitu dari misalkan perintah dia harus seperti misalkan enak kalau dalam sarua kan pula putra panggil istri terus anak anak sarua bagiannya kan gitu hadir kan bahasa hadir kan hari hadir itu kan berbentuk perkara di tempat ketiga sesuai aturan hukum. Jadi bagi perdata kanu sanes nate misalkan putra nate Indonesia teh hiji berarti anu putra genap teh berarti 5 sadapa kasih itu pemain sarau teh panganten antisipasi seperti itu Sambil tapi secara pribadi sadapa ka gitu anu ngagaduhan lebih manginten anggap we saudara tadi teh posisi istri kumaha oge pasti bakal leuwih sakedik tibatan ayeuna harta warisan kakak itu putra istri. Tah kunaon pan urang mah sok nganggap adil teh alternatif teh adil teh cek pikiran cek nafsu urang. Padahal mah pan syariat warisan ieu teh Gusti Wedi itu aya bukan jeung Nabi dicontohan bahkan punten pembahasan tentang muqaddimah bab waris di payun simpurina jelaskeun sebelum kedatangan syariat Islam waris mewaris itu kan sudah dari dulu ngawariskeun tahta ngawariskeun kerajaan panjang tiba-tiba gitu supaya cuman carana anu berbeda maka nalika Islam muncul syariat waris kemudian ditata kembali gitu kan ku Kangjeng Nabi dasarna painten aya naon dina Al-Qur'an dawuh Allah Subhanahu wa taala pembagian kan terus jelas tuh dina surat An-Nisa kemudian di naonnya istilahna teh dibukukeun ataupun sesi bukukeun diundang-undangkeun lah mun urang teh mah kitu itu dina mangsa Khalifah Umar bin Khattab gitu kan. Eta terus mulai dieukeun di pernahkeun ieu bagian ieu bahkan muncul permasalahan anu anyar gitu nya seperti ayana awal pan kamari gini nya eta kan ideuna naon Zaid bin Thabit gitu kan anu munculkan ayana istilah awal sehingga muncullah istilah-istilah yang baru dalam masalah warisan. Nah kadangkeun tadi teh urang mah sok nanggap ya sok adil cek anak awewe gitu padahal mah lamun ayeuna eta warisan lalaki meunang satanggungan aweuna sagenggolan apan si awe boga salaki anu meunang warisanna satanggungan gitu sedangkan anak lalaki gitu kunaon meunang satanggungan oke bakal boga pemajikan anu meunang warisanna nugur sagenggolan sabarang adil itu ngan peda tadi teh setiap jami meureunnan latar belakang dina hartana pasti berbeda eta hungkul ayeuna umpamana urang pamil kitu nya boga budak dua lalaki jeung awewe otomatis kan urang teh si lalaki meunang satanggungan si awewe meunang sagembolan umpamana leuheung basa lamun ayeuna budak urang nu awewe kawin jeung naon nu beunghar umpamana lamun jeung anu purat-purat anger we kitu nya anger teu boga tapi kan di situlah sunnatullah berlaku. Nah, sebab ukuran
rumah tangga mah pan bagja kan lain nahar tak sebenarnya namun kurang di pengkolkeun deui kalinya. Insyaallah kurang dirumuskeun pamil, kurang diskemakeun, terus samingguan simkuring ngeunkeun waktos PR mereka ada mau kasus pakai orang dibahas bareng. Insyaallah sate acan kurang lebet karena ngenaan tentang wasiat. Sementara sakitu aya kene perterusan pamil. Sikapnya pos tabus 10 langkung 15 menit. Dalam saya ieu teh dan sampai di konsultasi bukan. Ya sampai di akhir pergi Jumat kembali Ahad. Rajaban iraha cai. Tek kumaha manakib apa jeung Senin apa sakalikeun teh? Manakib berarti malam Sabtu. Sabtu ini. Iya maksudnya. Ya, tapi izin jarak. Kan? Jarak. Jarak. Oh, saudaranya. Tapi di Jaina. Tapi di tanah. Salah saya. Angkat Salasa. Bisa kirim? Insya Allah. Itu baik dia cai. Sabtu we. Malam Sabtu we kan. Orang buka salat iqasan kalayamos hamdalah sesarengan Allah manfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a walhamdulillahirabbil alamin wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.